nira ring kong konman. Latan nira ring kong konan. Wawang ke nulungan. Punten pisan manawi teh kaganggu. Geningan aya tamu. Si kakak gening sugan teh lain si kakak. Kakak MJ. Lain jo apa MJ di mana ari euceu? Apa euceu teh sok mukaan utup. Dibuka ku euceu teh lamun si kakak keur nyanyi teh. Eta lagu na teh geningan anu ieu geningan lagu na teh geningan. Nu mana? Lagu anu ieu geningan. Lagu alah naon teh geningan? Lagu naon atuh? Bulan Arya awe. Ih, kanggo penyanyi calung saya ya. Oh, saya kumaha ya mah bisa nyanyi eta mah. Seperti neneng Nyeti Saripah ya. Oh, neneng Nyeti Saripah kapungkur. Kapungkur mah kieu ya. Ah, kakak. Aduh, meni ka pina-pina teh lain ngabejaan atuh Kang Kang Cep lain ngabejaan teh tata direk aya tamu si kakak kitu ka dieu. Abdi teh sidikan ka taji ku si kakak teh eta geningan laguna teh di mari beye geningan aya. Mari baya. Ini hayang pisan, hayang panglagukeun sakali, we kakak sakali. Lagu nu ieu teh geningan lagu nu silih antosan. Geus lawas jungjunan abdi ngantosan. Hei, baca. Hebat gitu. Tersamar halangan di nalamuna. Gitu merukan kan teh. Alah, Ece teh sangka bisa nyanyi. Ece teh sabenerna mah bakat terpendam. Aduh, bakat terpendam. Terpendam di mana? Sekalian kakawihan teh Ece teh digulung. Digulung ku kasur teu kaluar soal Ece teh ngape. Acak aya. Nah, teh kengeng ku Pak Haji. Udah ari si apa mah duka ting kesenian naon. Lajeun teh cenah nyanyi eta cenah nyanyina teh anu Jim jeung teh unggul. Nu mana? Aya lagu nu pirigana teh Jim teh kitu ngan. Mohon eta mah teh nanti kosidah. Make Jim jeung teh. Jim teh. Dengan dua geuning pamilikna teh. Jim jeung teh. Kumaha jadi? Jim te. Ay, ari abdi ngalaguna teh. Geus lawas jungjunan urang paanggang. Tesamar sawangan pinuh lamuna. Tuk itu barukan kente bakat tepenam. Jim te. Pas tegenahun dipirik nage. Eta ngeunaan abdi mah cing lamun abdi nya abdi mah ieu kenangna Jim teh ta eta eucen nyanyina bisa teh anu paling geung ku lagu nu kitu geuningan lagu Jim teh te Jim teh Jim teh Jim teh Jim teh te Jim teh rupa warnanya hijau kuning kalabu bapak merah muda dan biru Jim teh tenyurup tuh kena alah rupina mah kanggo di studio rada ensis ya ngoncrang kieu mah ya cing menyang cing ai bisa ieu teh bisa improv teh ya abdi mah kata aja ku si Ece tah bieu Jim teh cing lagu naon lah bebas aja atuh ku abdi ingeuna Jim teh bisa teh. Itu mah religi itu kelebetnya. Ya sih sama. Cimte. Bang Tanjung. Cimte. Lagu. Buhuna. Cimte. Yang gak kemah. Sok neng. Kasada. Kuneng. Koce. Cimte na. Cimte. Ayo nyanyi. Cimte. Nyanyi itu. Yang. Ini. Punten Jep. Kelan. Atau kedah dua sonten apa itu? Cuma cep. Menisi gati kukur jeng penupi. Lain aja kadetrek naon.
Ya tak aja tersirikan kangkaraten, karek tilu huap. Ya tak muni awuh nulada, mah piraku aina dahar. Goreng mujair dicolekan kana balsam, piraku sok cobi raos ente. Nya duka ada canyobian. Nu matak, nu mawi. Anu botak. Ketingang awi. Ini sisi niran wayang nih, ini garila teing. Ya sok ayah dilebet, ayah dilebet, ayah dilebet. Ya omatnya. Geslawas junjunan Jim te, tongku kitu ku gamelan make rebab atuh meni kabina-bina teh ini kabina-bina teh di mana atuh meni itu di dapur biasanya ke dapur atuh abdi mereka pengker kakak. Kakak di kantun lo, ya, magak nuhun teh. Aduh, nuhun teh. Ya tu Abdul kadi halanya kapeng kerhalanya. Sekedap dah malami. Hey. Ih, mereka taji ku si Eta. Ngan nyata. Lamun teras ngan teing merenan. Buat yang mangga grepe si Eta. Mangga grepe. Alah. Tah mang eta cedah teh mah cedede teh mang. Itu kanggo bakalan mah saya dah. Bakalan naon emang jiga rek nyen wayang we. Bakalan juru kawis ya. Oh juru kawis. Bakalan oh anu bete aya bakat mang. Oh itu dina kokoleanganna teh. Kumaha? Geus lawas junjunan. Da eta? Oh. Dina kitu nagi dina kocak-kocak dengek nagi teh. Katun teh jim teh. Jim te Jim Malin ku ada Jajah cip Asa iya Lir bendrar Barang ngejoena sempak tapi guyon kalarasan ayat tamu nyata Mang Komar badan aros kenyen iya Jami anami MJ kedah tanggung jawab Punten Udah Maga Punten Maga Tamu, sudah nak. Hap si kerap, purna dewa. Hap si kerap, purna dewa. Napsu kang kagila-gila, ya. Gila-gila ingkang semyang alaga kabina-bina teuing sateuweuh tanggung jawabna beleguk naon ieu teh ari mang dengekeun mang cepot cicing geuleun urusan mang cepot ya tapi urusanna di si abdi jeung si tukang tipu teh si beleguk. Oke, segedapnya, dengan kepala dingin, cobi. Lain kepala dingin, ya dengekan ulah gitu, ente jadi seniman teh, oi. Hari nakumaha gitu? Nah, makanya nakumaha, apan jadwal anate, mana teh nabah teh di imah aing, ngoblok. Di mana? Di kedokan, kari-kari mana aja di dia, ku aing ditungguan, nepi karek maghrib, ayo nak, kabina-bina teh, saya tetep gak polo, era aing kudura lajo. Hanas si panyer ku aing, hanas ku aing geus make baligo, bakal aya bintang tamu MJ ka dieu, kari-kari ku aing geus dibere maneh ngadang ngejedog di dieu. Kisigede. Tukang calung di aing di ditu eueuh vokalis. Menya aing nabeuh karaoke. Calung karaoke bleguk. Di mana sih tanggung jawabna? Nyanyi di aing sih tapi kaisuk isuk lah heureun. Segedap. Oh ya nak. Segedap. Segedap anu kaungan maksa dia punten ya. Waktu semanjer kemana dina etana dina seseratanana dina bacaanana gini kan? Apanan nges gini kurang tema nyerka dirinya teh 1,5 juta. Cun. Kesesana teh 3,5 juta. Pan harga dirinya teh 5 juta lin. Mohon. 3,5 juta sesana aja di 1,5 juta dirinya nate. Nyeta kanggo acara pertikahan pun anak Nyi Imas. Oh. Ayeuna kari-kari mana teh nyanyi di ditu. Pikir ku mana wiwirang aing euy. Segedap. Lain segedap. Teh kumaha ieu teh mang teh kumaha atuh karunya mang? Kira pan abdi teh atus dipanjer ye bade nabeuh di dieu nya. Jumun. Teh sabaraha lagu tadi abdi di dieu?
Cok bini pajarkan abdi teu nyanyi we di dieu mah. Mun mang menyanyi di dia tadi aya opat laguna. Tah, upami opat teh eta teh kantuna mihan opat lagu deui. Ciples teh deui. Janten pas we nabeuh di dieu gitu. Mang, apa anu nabeuhna ge di ditu di Simangkomar? Alamatna. Ceh. Kulan. Dangukeun, eta lur, ngajat, lur. Naon sia tukang tipu? Sanes tukang tipu, tukang tipu. Kapan dina alamat teteh jelekong hiji? Eta upami dirinya jelekong sebriji. Jelekong dua. Oh lepat. Dupi angka hiji sareng angka dua teteh benten. Ye, na jelekong mah hiji dua, jelekong mang hiji-hiji na teu mamana ge. Dina kulitangsi. Dina kulitangsi titikang pernikahan sa teh. Ah, abdi mah tanggung jawab. Ah, bersihkan, bersihkan. Sekedap, sekedap, Kang, sekedap, sekedap. Akang ulah ieu ulah, ulah cul dolok tinggal iga ya. Eh, anu cul dolok tinggal iga mah di dinya. Apa nabi tos? Ah, Kang cepot tuman. Dagor ku aing jelema kieu mah. Tadi atuh sopat lagu teh, Kang. Kang, Kang, atuh sopat lagu tadi. Opat lagu mah pan di dieu lain di ditu. Apan ieu nu hajatna ge? Hey, batur-batur urang teh eukeur ngabangun dina sagala lapangan ka asup keluarga berencana kabe teh teh. Sirik nya. Cumuhun eta mangan ieu emang tanggung jawabna kumaha? Apan ieu emang nu geus mayar teh ieu? Hey, kapan tadi teh tepung numunggaran apa tepung dina jajantung nu ngabak. Mohon apan eta mah di dieu di abdi eta mah ieu mah pan mang teh nyanyi teh di dieu kawajiban mang teh lain di abdi. Abdi mah teu apa deh sesuai dengan kulitansi. Kulitansi nanti di dieu. Kuli kulitansi. Kue tansi meureun kuli. Teh itu dicap teh teh. Ah, abdi mah mang ah deui pipilan ah. Kuwai teh. Abdi mah sok Bang Umar uruskeun ah. Dia abdi mah. Ki segedap segedap. Aduh. Uruskeun mah. Nah jadi kieu ieu ge segedapnya. Segera nuajat, teu nuajat ya. Tadi saya kapir. Kapir-kapir ting, saya teh. Tengenah ngawi wilang aing. Panganten salak, panganten lelaki nepi kanak-kanak nyerahkan anak aing. Gara-gara maneh teh datang. Oh, terus papirak teh? Terus papirak. Jadi begitu dirapalan langsung papirak? Papirak na maneh, ewe. Rek disawer, ewe tukang nyawer na. Abdi kalaresan. Nulalajo ge ngamuk, nulalajo ge. Wih. Imah aing diawut-awut ku nulalajo. Gara-gara maneh teh datang. Kami nak bina teng artis nana hamun dek ya. Kesegera segera. Tanggung jawab si bapa. Tuk kena. Kami nak bina teng si teh. Pak, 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 pak punten pak. Lain punten punten. Lamun kita aing macan sudi rasaning ati aing lamun can nyiksa sia sia. Kami nak bina teng MJ. Bade ngalaku abdi akhirnya di dia hiji. Bade lu sang ngalaku. Hiji mah. Ngalaku aing ngalaku mung aing mah yang gelutin sia. Kami nak bina teng. Meningang o bade ngangon dada dasar naon ieu pami urang berkelahi. Bade dinace. Bade dina ge upami vokalis begitu atuh. Kumaha maneh we ditungguan di luar sia. Lamun maneh lalaki langit larangan jagat. Hayang nyaho jeung aing ijen sia. Teu ngeunah aing ku sia, diwewirang aing ku sia. Anu ngangunu tadi geureup si Gapurna Dewa seperti saya kesenian atuh. Apa ngeus tadi? Oh, tadi teh nya. Siaplah oke. Okay. Bener wani. Tungguan di luar jeung nyaho. Oh. Nyirna jadi gelutnya anjel oi. Vokalis. Ah, leuk kitu oi. Ulah kana janji teh jadi kitu leuh tuh. Ulah jalir kana janji sulaya tina baya teh kitu. Tungtungna nu boga hajat karunya oh nu pasia nu boga hajat jeung artis leuh. Kakara baka pira jeung ieu oi. Heeh. MJ ke sekedap tukang tipu lain sekedap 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 eh istighfar istighfar guys okay. Oh aing mah wis istighfar istighfar nu penting can nyiksa sia mah aing can sudi rasaning ati sia ke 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 da itu nabeh teh vokalis sanes gelut abdi mah vokalis heeh kan maneh nipu kumaha nya da perasaan mah teh tipu tupa tipu perasaan na teh datang ka aing di mari bayar nu kitu geringan bawah mari bayar mari bayar sia. Oh, hebat sekali. Pukulannya sangat panas sekali, spektakuler. Oh,
rada seuli kena angin. Nah, teu saha bae sieu nu hajat mangga. Tah, margi eta langkung teuing tina pamanjer tadi mah. Ya, pamanjer teh mung 15.000. Taena panajongna sapunten ah. Kitu atuh. Kurang aja. What the what the what shit the what the tenang tenang. Pusing. Pusing. Tenang tenang. Kieu tuh. Tong ngangon nafsu geus. What the what? What? Oh. Taeta anu tilu anu sakirangna kan sadayana teh 50-nya jeung sisa. What? Iya tamihna rupina mah. Tamihna ye. Yang eta gelut bari ngobrol. Eh, da abi mah kieu teh. What? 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 Spektakuler atuh da marukan gende eta teh upami dina lagu mah larasna. So bari kumaha kurang aja. Dan haun sih teh benang diwara sih teh manjer ukur sakitu sih teh nenggelana leuwih ti sakitu sih teh dicentang koing sih teh jok sih bejakeun sih kan ulalajo aing mau nyanyi-nyanyi deui teh mana sih teh bejakeun ka grup eta sih teh eta grup calung nana haun sih teh mungkin jeung ngagemrung wae sorangan janji gemrung wae oh vokalis mah naon sih teh sia nu aja teh bae kepikiran sih teh tuh mah yo, siya. Ayo. Nesotkin siya. Nesotkin kulajar. Nesotkin masat. Tuman cicing siya. Nesotkin siya. Mantan dengkek-dengkek kulajar. Tuman siya teh. Cicing siya teh tuman. Mesti gantungan caw siya teh hirup teh. Kurang ajar. Woi. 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 Baru kente. Gitu weh gelut seniman mah. Dengan enaknya. Ayo dong. Aduh. Pemanjar tas keng. Aduh seul angin ya. Wah, cilakaeun ieu euy, mangga geus peuting deui euy. Heeh, maka jeung ngaribut segala rupa atuh nya euy. Heeh, kan bae ah teh bae. Hayang urusan aing. Heh. Mang. Heh. Eh, imahan cip juga film India. Lain mun. Sok juga film India geus beres kakara datang. Ning ngebul kieu ku. Polisi teh. Mang, ka dieu. Aye aye. Aduh ampun. Gila eh. Ai mang di mana aing geus beres karena datang. Di mana di mana? Ari gara-gara gara-gara. Pan kerdi nu hajat. Kerdi nu hajat. Mang tong deukeuting bau bangke. Nah, da tadi. Dok kana yeuk pais-pais gurame itu teh. Ngan geus 3 minggu urang. Pais gurame teh. Atau angre bangke. Celebakan. Eh, sora anak ieu mang kurang cempreng mang biasanya ge teh teh ieu. Kadieu geus gurame. Biasana ngecep gitu ning. Sakieu kadieu kadieu geus. Mang teh kadieu nu hajat. Bieu teh ngaliwat ngaliwat ka astana gede. Hmm? Aya nu bodas dua. Keur ngarobrol. Aya nu bodas dua. Nya. Moal 2-0 mang. Wah? Moal 2-0? Wah, wow, sih 2-0 segala. Wah, 2-0 mah 3, 3-0 mah. Da eta Evan mang hiji. Oh, mang hiji jadi 3. Jadi 3. Berarti bijina 3-0. Mudah-mudahan aja. Eta naon dua gede teh naon emang teh? Sidikan, Cep. Dangukeun ku Cep. Naon? Mang teh ka tinu hajat yeuh. Di nu hajat teh Cep, riwo Cep. Oh. Nya tapi bieu nu hajat teh dordar di dieu ari mang. Dordar kumari, Cep. Nu boga hajat teh gelut jeung artis. Wah, paling Cep dina toa teh ngagemrung we si Calung, Cep. Nya terus. Dimimiti intro. Tapi anu nyanyi, mang teh greget teh hayang nyanyi teh, Cep. Atuh lain gumang, gumang. Ih, nyata. Ke bisi
itu nu hajat kumaha teh nya nangap nang talung calung taroy karaoke gitu. Oh nu nyanyi mun jauh cek. Aduh. Tah tu mah atuh 200 lagu meureunan. Dan nu anu lalajo aramak cek. Nya kumaha mah ngamuk pan. Si ke grup calung teh si blok ku MR. Aduh. Runyanya karena cai seblok. Da aing teh cenah ka dieu teh teu nangap calung karaoke sih teh. Ayang aing nu nyanyina sih teh. Calungna naha sih teh tarakolan teh ka pararupeu sih. Calungna. Calungna kudu lalajo. Tuh mang nu mata kitu ka dieu mang lamun geus janji kudu ditepati urang teh. Tak mang teh ka dieu teh rek laporan ka encep. Laporan naon? Mun laporan jeung kariputan yeuh. Apa ngis ributan ge di dieu. Bieu nu boga hajat jeung artis ribut. Nu boga hajat dibalangkeun duka ka mana jigna. Eh kumaha nu hajat di ditu aing gelut di dieu kumaha teh? Apaan artisnya di dieu? Di mana artisnya teh datangna teh ka abdi, deur ngadon nyanyi di abdi. Waduh, aya kitu. Artis teh heeh. Ya mang, makanya ngeureuan si Dedeh deui. Sah, si urang ajar teh. Nyeta teh artis, si tukang penyanyi eta. Mohon si Dedeh teh mang diketrek mang. Di beh mana teh? Paling ditu tadi ngaduka ka mana ieu mah? Eh, vokalis. Ka dieu sia. Dicentang sih gue aing. Majikan aing. Siap lah ini naon siap mang mah. Naon. Oh boleh. Mang tekan ini nunggu etan hongku lah. Kasaha. Eh si itu. Dedeh. Si pacar. Oh si pacar. Yeah. Nah mang lain kawin itu. Ya. Yeah. Okay. Kawin agama siap. Mang mah. Gitu eh. Itu mang orang sih ku. Pun biang teh cari buru-buru. Sini mana tinggal rumah tangga. Sini terus. Pun biang teh. Tepin ka pun biang ngantun kenana cep. Lu duduk tuh ing mang atuh emang di rumah tangga tuh. Nyata mang terik ngarumah tangga nyata. Anak sih mang teh nyon muli kenteng muli kasukaso. Terus nyon eta na taraje tangga teh bentar aja. Tapi imah na iya taraje na. Oh eta mah rumah tangga eta mah imah tangga atau imah. Iya mah kulawargaan. Rada tiis temang mesti tinggi memang. Oh gitu nyata gitu cep. Mata kulah lain-lain kayak gitu. Mang lain-lain nyelatin lain-lain. Ya gitu cep. Lain mang teh itu urusan teh naon itu? Ya mang teh kadieu. Ah terus? Lewat ke Astana Gede, Cep. Terus? Tidak ya kuntilanak gitu naon gitu. Kuntilanak lain kuntilanak. Keur ngarobrol lah Cep duaan Cep. Nu oplok. Ah, balik mang. Asli na isu ganteng mang teh ente nu keur berpacaran Cep. Heeh. Ngan begitu keur kisampeureung ku mang. Heeh. Nyelengseng Cep. Bau naon? Eknam. Eknam teh. Bangke. Balikeun Cep. Oh dibalikeun. Balikeun. Anam. Uti Anam It ala it nalaj It anam Istana Istana mah astana bro. Eta dirinya cip. Ah. Orang intip cip. Intip cip. Lain naon mang bisi nubogohan. Bener nubogohan ditu di asana. Bisi ini diharudum ku sepre bodas pan orang tanya. Orang iya orang intip. Atuh mang ayo gitu mang. Iya siapa. Ayo mang. Ncap pasti tiga lah. Tapi kemalamun pocong pansiin orang na. Lah ai pocong tamang nah beti disebut pocong pocong nyungcung mun cep nyungcung ah ngening nyung eta ge dina caturan nu kunjung teh disebutna kuncung luncur teu pocong duka teh cep da kieu urang buktos kana cep ieu daripada riwa cep saya mang atawa bade cep sareng mang sepertos vokalis sareng nu hajat gelut ulah tuh ulah gitu mah ieu mah urang rancepan urang tinggal di eta naon mang nya udah penasaran urang telin cep di payun atuh cep di payun ayeuna boga hajat urusanna kumaha mang mau diuruskeun kenal eta nu ngarobrol cep ka uplak cep astana anyar oh gitu kuburan anyar hayu tuh mang da urang ge penasaran abdi ge tanuna geureum keneh. Oh, tanuna beureum keneh. Beureum keneh. Emang lamun geus beureum kaitu biasana sok naon? Ka itu na pantos bodas ya betul. Oh, manyap tanuh jadi bodas. Di kapur, Cep. Oh, di kapur. Di apuan. Oh, di apuan. Nah, mah apu bet bodas, Mang. Ya teduka, Cep. Kira orang taros keneh, Cep, ke Gunung Apu. Heeh, atuh. Ayo, Mang. Pocong anjing.